dina ngandika. Ih, Anom. Aya naon ieu Bapak Panglima teh? Aya naon Bapak Panglima? Meuni reueus abdi anom keneh, kasep keneh. Saya kasep. Keur kasep anom keneh. Daya sawadeun. Daya sawadeun gagah sakti mandraguna. Nya. Heuh nya kitu ai anak hiji mah kadidik. Tapi aya anak nu nungganing bedegong. Ya. Da sagala rupa oge kumaha indung bapana. Heeh. Kumaha? Heuh kullu mauludin yuladu ala fitrah yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih. Tah eta. Jadi kumaha indung bapana dek di Yahudikeun dek di Nasranikeun. Kumaha lamun anak baong bedegong teh kumaha bapana. Kumaha ti luhur dipikir mah. Kumaha ti luhur mata ulah nyarek lamun anak bedegong teh bapana heula meureun kitu ge. Naon sia teh? Naon euy bapak? Make jeung kumaha bapana sia? Nya cu. Ulah heureuy jeung kolot bapa mali. Ngai aing kudu heureuy jeung sireum. Aing kitu teh mah heuh bener. Bapak teh dikitu kieu ge burung palung bodogelo oge. Bisi katulah kita naon. Heeh. Bapak masih nenek ti gigir. Kulan Astra Jingga wala. Abdi kulan, abdi anu beja tidak benang dipercaya. Kaula bieu geus gempungan sareng Kakang Anterja, Kakang Jakatawang, Dimas Abimanyu. Pikeun nyiapkeun tanaga jeung pikiran. Sabab ieu beja beuki nyebar hasil juru talungtik. Yen Kakang ngalaka Suraboma teh mepak balad pikeun ngegempur urang. Waduh, ngagedean ieu perang kieu. Mulai jadi rongkah kieu Kang. Nya, jeung ieu deui di pihak Gusti Batara anjeunna teh pan pengaman dunya ieu ngajedog wae nya. Lain aya perhatian. Oh, perhatian pisan. Kawas anu ngahajakeun. Sanu teu butuh negara urang mah tuh da melak ngarungkeun rokrak ge jadi. Bener. Oh, meureun di irung teh batur. Oh nya tadi ogo ceuing jadi teu mikir. Di ogo kumaha? Melak sampeu jadi ala kadawak seubeuh duh hees. Sasambat seubeuh di urang. Teu mikir da. Matak kitu nih katipu kabobodo. Kabobodo katipu. Sumuhun dawuh we tapi negara-negara agraris ngalungkeun rokrak ge jadi tapi tingkat kemiskinan panggedena. Berapa? Apan SDM na lemah. SDM na lemah. Heuh nya kitu deui ah. Ai insinyur ngagunup, doktorandes ngeres, sarjana pabalatak. Pan eta teh SDM unggul. Heeh. Tapi nah teu bisa mukakeun lapangan kerja. Skripsi na menang meuli meureun. Teuing. Ah, nya atuh geus. Kumaha teu da geus ieu aing mah bisa ngomong deui. Wah sakitu. Ieu tinakan manusia-manusia anu hayang misahkeun diri ti nagara Pringgandani teh geus luar tina katangtuan hirupna. Saparatis eta mah cek abdi oge. Perlu nu kitu mah digempur bongana mah jeung da sanes hiji dua anu korban teh ti pihak sipil. Kitu cek abdi ge. Lain anu jadi teh eta teh ai ti pihak urang geura pek newak ka itu ninggalan ka itu geuna ku hukum. Ari itu modaran urang teu. Jadi lieur itu kumaha beuki lieur beuki dieu ih. Heuh. Apan ayeuna teh keur usum kieu. Jadi positif kali positif sama dengan positif. Ai sugan aing pos hansip. Positif kali negatif sama dengan negatif, negatif kali negatif sama dengan positif. Maksudnya naon sih jadi lieur ka aing. Oh, benar kali benar sama dengan benar. Benar kali salah sama dengan salah. Ai salah kali salah kabina-bina lain. Kemana we sia mah? Salah kali salah teh jadi bener. Bener. Nah. Heuh jelema pamimpin bener, rakyat bener, pejabat kabeh bener, bener ka itu ge. Bener. Rakyat salah, pamimpin bener, salah da. Salah. Lamun pamimpin salah, rakyat salah, bener. Jadi akur kabeh. Sia teh kudu berdasarkan argumentasi ngomong teh. Nya berdasarkan mah he jelema iman cek agama ieu. Poma maneh ulah milih bapak-bapak maneh, dulur-dulur maneh jadi pamimpin, sakira eta jelema masih keneh kupur. Sabab nu kupur lain matak ngamajukeun ka nagara jeung ka bangsa, malah nu kupur bakal ngundang malapetaka. Talamun dipilih ku maneh jadi sarua goblokna antara nu milih jeung nu dipilih. Nu matak ulah nyalahkeun ka itu ka dieu, salah we sarerea. Reuy ayeuna baralik deui ngomean. Sarerea deui. Tepinya. Wah, tuh baheula make dipilih, jadi dibere duit. Oh, jadi salah. Salah teteh. Kitu demokrasi, demokrasi. Wah. Mun heueuh ge geus waktuna kieu aman meureun. Angere ditumpakan. Money politik dilarang, money politik dilarang. Nu nyarek terus keukeuh mah keukeuh we. Oh, da atuh da anjing kabeukinan nu kitu. Da bahayana teh geus ngabudaya tah eta nu leuwih riweuh mah. Geus jang jang jang. Atong boro abdi tukang beca dengekeun ngomongna teh politik ayeuna mah. Kudu atoh aya masyarakat kitu teh. Geus karonya. Kudu reueus. Malahan sagancangna di dinya teh lamun aya masyarakat kitu teh ngagunakeun lengkah anu konkret, proaktif kumaha carana pikeun ngaronjatkeun kahirupan masyarakat anu berbangsa bernegara kalayan anu leuwih demokratis. Make polos leutik. Beres tapi itu teh. Kudu cepat tanggap. Nah, sia teh. Sia teh sia teh. Geus kesel wing teh. Baheula ribut Imam Mahdi bakal turun, Imam Mahdi bakal turun. Nah, mainan ku sakiwari semuanya. Ratu Adil, Ratu Adil. Lah, kamu bau sungut. Oh. Saya tidak piningit, saya tidak piningit. Ya. Nu ciwit teh nu aya. Minta doa na minta doa na. Ih, kuah mah teu uleh ngadoa. Mangga teh teuing agan mangga. Mudah-mudahan naon nu pihak perjuangan ieu cing tiasa ngawujud. Mung sarengan we ku ikhlas sareng ridho teu aya dendam dina manah ieu mah mangrupakeun kawajiban. Saur kacamata agama mah innamal amalu binniat. Ari amal-amalan teh kumaha niat? Ari panginitan cekelot baheula ulah tina durukan kaituna bisi jadi ruhak jeung jadi lebu. Menya ini tidak durukan itu. Eta sok nentang wae atuh. Itu kira-kira na bakal sadar moal. Saha teh nun? Kakang ngalak ka Suraboma. Ih, tiwu kacongo-congona ku amis puhuna parantos gamos. Laksanakeun perjuangan heula. Ngalilieur batur ya aki-aki. Cing bener atuh urang kedut. Ngomong teh nya lieur ka uingna ge. Naon sia teh? Sutija bakal sadarna dijawab ku tiwu. Da teu nyambung. Tah sia. Na basa naon bi teh? Naon? Basa Sunda teh teh. Teu ngarti sia teh? Teu. Tuh bangsa Sunda teu ngarti kana ngomong Sunda. Deudeuh jang. Jati kasilih ku junti. Da teu nyambung atuh. Ngajawab sadar jadi tiwu. Hartina tiwu kacongo-congona ku amis teh puhuna parantos gamos dunungan parantos teu uninga komo jisim abdi jelema bodoh. Tah kitukeun abe ngarti. Heuh erek ngan ku sia dicepat. Ya. Roh. Teuing jeung anak teh kan kunteleng we. Iya, lamun batur can tamat ulah waka didebat. Ulah waka disalahkeun ieu mah tuh da karek ngomong bid'ah. Sabab bid'ah teh teh ka neraka. Ya, kulu bid'atin dolalatun binar. Binaraka euy teh. Ieu mangeran ka hadis teu kieu nya. Ka Allah ngarasok mangeran magenah teh. Naon teh sia ngomong teh eueuh tina hadisna. Teu soheh dina ayana ge. Aduh, murid Panterplas. Murid si Senut. Gentos yang ngaranna aya Raden Putra Bang Bang Prabu Doib. Aduh. Nu matak la ilaha illallah. Ulah mangeran kana Quran. Nya si mangeran kana Quran. Heuh, aya nu teu bisa maca digeunggeureukeun dipake ngewa. Mangeran ka Quran teh. Mangeran ka hadis, eueuh dina hadisna cempad. Cing ka Allah ngasok. Mangeranana nu kagungan welas asih beh nikmat. Aya nu teu bisa maca Quran datangan bere beja make dasar welas asih tuh mangeran ka Allah mah. Ulah mangeran ka Islam. Nah, aya nu lain Islam nepi ka geuleuh, nepi ka dibom. Jadi batur teh antipati, lain jadi simpati. Ah, da aing mah jihad. Duh. Ya teuing ieu otak. Lain kan kan dia teh mah. Aduh. Ya. Kurung batok pindah. Ah, nya tak kitu tanya katarima kudu bodoh mah. Ulah diremus Quran teh gerepek. Nah, si diremus. Ieu mah domba di paraban jukut, jukut riut dihakan, jukut ieu dilegleg. Ulah diremus, tapakuran nu jero. Pikiran. Kalayan memeh maca Quran teh taudan heula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kitu aya a'udzu teh asa tina kecap a wa da. Jadi teh naon sababna? Sabab harokatil wawu ilal aini. Jadi harakatna wawu teh ditukeurkeun kana ain. Pasoropa maka surup a'udzu ay aqdiru hartina kedewasaan. Kudu geus dewasa bangsa urang teh. Ulah kerdil kitu. Tangka kai diletik-letikeun disebut bonsai dikerdilkeun pantes halus jadi papaes ai otak dikerdilkeun da ngaruksak sarerea ngebahayakeun itu ulah jadi bonsai otak teh nya nya kitu teu ngarti aing ah eueuh rengkolna teh. Sakitu timbalan timbalan kade sing hati-hati. Teu boleh bebeja ka ulah ka kolot. Sabab anjeun geus legok tapak genteng kadek. Malahan beja tinu meunang dipercaya Semar. Dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye, ua geus kumelendang di dunya. Iya. Si eta mah ngan uah we. Si ieu golongan naon nya? Teuing. Teuing naon. Sagala teh dicempat we. Eta dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye, Semar geus kumelendang di dunya. Eta eta nu jadi lieur teh. Nah, cenah bareta teh apruk-aprukan manehna teh. Tuluy. Heupan manehna mimitina cenah nu kumelendang di dunya. Heuh. Tuluy kahujanan, keur lempangan teh tuluy ngiuhan dina saung. Mulang tarima we ka saung. Diciptakeun saung teh jadi dewek. Ai kitu nu teu ngartina eta manehna nu kumelendang di dunya mimitina. Heuh, ngiuhan di saung. Heuh, ai nu nyieun saung saha? Ka eta nu jadi lieur teh aing mah. Eta nu jadi pemikiran teh meureun baheula teh saung teh make bedog. Saha nu nyeun ragaji jeung bedog? Ka eta lieur aing mah. Tuluy make awi. Cing wa teh naon atuh. Nah, make seuri da jeung ieu na uing mah. Halus jang, kritis kitu tah. Geuning kitu kritis dina alam modern mah. Kudu nyata wae. Heueuh atuh. Nu teu ngarti teh saung nya meunang saha? Pan jadi abdi. Heueuh atuh nah lain mikir sia teh. Sumpek pisan sia. Saeutik pagawean manusia aya nepi ka sadunya ku pagawean eta jelema bisa hirup. Naon si Edison? Sabaraha juta urang anu bisa manfaat tina eta ladang mikir manehna. Tuh, Edison. Naon agamana? Deui. Geuning dipake ku sia. Naon? Eta saangna listrik. Nu dianggap kafir ku sia teh. Dianggap Yahudi kapan? Tapi heueuh sia euy. Sia teh lain saung ngiuhan aing, sia teh dijadikeun teh tina saung, nyaeta saungeuk. Saungeuk. Saungked. Tidak nikmat nu sakedeung sia teh. Nah, kudu dibeja beaskeun sia. Tadi dinya harita teh dunya teh keur genjlong. Budahan batu teh. Beye. Jarum sapotong dipake ngajurumat jagat teu sangkak ieu jadina. Kaharti teu. Ya, eta jarum sapotong eta jagat di jarumat. Jarum sapotong dipake ngajarumat jagat teu sangkak ieu jadina. Jorang teh. Oh. Naon peuting sakitu heueuh. Lain bener kakarek. Heuy, euy, la ilaha illallah. Muah. Kakarek kaharti sia teh mah. Baru teling jarum sapotong. Ampun, ya otak nepi ka kitu. Lain maneh kulet-kulet teuing otak teh. Matak diwajibkeun tapakur, tadakur jeung tasakur teh kitu. Nyeng matak cek kuring Quran ulah dileg-leg ge. Ieu mah diremus. Karek maca taud asa geus nepi. Asa geus pangsuci. Pada jauh keneh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Heeh. Heuh pan kitu. Heuh can nepi teteh. Can nepi ka mana? Kana amal. Pan auzubillahi teu auzubillahu. Alif lam nage alif lam li jinsi. Artina tuduh kana gawe. Buktikeun na gawe. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Karek hartina eta mah. Wajib gawena kumaha carana nyalindung teh? Jeung ka saha nyalindung teh? Ya ka Allah. Nah make nyalindung ka Allah. Heuh da anjeun da nu kagunganana kana naonana? Nyalindung teh tuh pan loba tah. Udageun teh. Kada rahmat da pitulungna. Nah pangna nyalindung. Naon atuh? Sabab dari godaan setan yang terkutuk. Saha nu dikutuk? Setan ku saha? Ku Allah. Iraha? Nah sia teh meuni katerusan. Heuh da kudu tamat atuh. Ulah ngabuntut bangkong ilmu mah. Kudu nepi ka mata holangna atuh. Wah, we mah. Timalan. Tak kitu Pak. Eueuh jeung euy. Sia kudu kudu tanggung jawab. Heeh, aing teh nyalindung teh ka Allah dari godaan setan yang terkutuk. Saha nu terkutuk teh? Nu terkutuk setan. Ku saha dikutukna? Wallah, iraha? Baheula. Baheula kumaha? Apan aing teh percaya kana keterangan baheula dina nalika para malaikat dipiwarang sujud ka Adam. Heeh, kabeh sarujud. Ila angin. Malaikat nu hiji tanu teu sujud. Saha? Heuh malaikat. Malaikat malaikat musyarakah. Heeh. Terus tidinya menang gelar manehna saurang naon ablasa bedegong. Jadi hartina ablasa teh bedegong. Iblis jadinya. Heeh. Kitu. Jadi bisa dikutukna walau baheula baheula ari ayeuna nya dikutuk keneh usaha walau nah aya Allah dendam. Blok. Lain jadi apa? Lain kuring mah nanyakeun. Aya Allah munek-munek. Aya Allah munek-munek ti baheula nepi ka ayeuna ngan ngutuk terus. Ai setan menang saha? Menang Allah. Nah tuh geus eueuhkeun aya rek dikutuk terus mah. Musyrik sia. Oh. Kafir. Ya, sia mah. Dipodaran ku aing sebab jihad aing. Sia mah jawab apa ke? Ya, kerdih heuh. Heeh, watir kuku. Watir kuku batok teh. Ai sia. Berarti lamun kitu mah keterangan teh salah. Tong nyalahkeun keterangan da kuring mah ka aka. Heuh aing teh nyalindung kalau tidak godaan setan terkutuk. Heuh saha nu dikutuk teh? Heuh setan. Heuh ari ayeuna dikutuk keneh, heuh usaha walau. Nah eta Allah terus-terusan kitu. Ngunek-ngunek. Kumaha jadi lieur ieu? Heuh tah nu matak agama mah lain keur nu lieur. Keur nu mikir. Kumaha tuh? Kata-katana atuh grepe. Abdi nyalindung ka Allah dari tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Saha tah? Setan. Ta eta akate ka setan wae. Salah larap basa. Mata kudu apal kana hukum basa ge. Kumaha tuh? Udin dagang bonteng. Udin dagang bonteng. Dibeli ku Ubro. Bontengna teh bontengna. Ubro geus boga bonteng meunang meuli ti Udin. Tuluy ngarujak saha teh Ubro teh. Geus didahar ku Ubro, Ubro nyeri beuteung alatan dar bonteng nyalahkeun ka Udin. Henteu da Udin mah nu dagang. Tah kitu. Jadi eta Ubro nyeri beuteung teh alatan dahar bonteng, rujak bonteng. Lada teuing menang meuli ti Udin. Dek disalahkeun Udin, moal ada si Udin mah dagang. Ceuk Udin teh meureun nah da kuring mah dagang da maneh nu meuli. Heueuh. Ai kitu kumaha teh maksudna? Dari godaan setan yang terkutuk. Saha nu terkutuk teh? Setan. Ta eta akama setan deui setan deui. Naon eta goblok? Aing sakieu geus lieur teh dikadek sia. Aing teh babari amat. Teka pikiran. Dari godaan setan yang terkutuk data. Sing banyakeun ku sia lieur ingat. Godaan setan. Nu ngalantarankeun terkutuk teh. Ceuk setan teh naha da aing mah dagang. Tong nyalahkeun ka aing. Da hak aing tah mah. Gerapek debat jeung setan diajar. Minangka we kuring setan. Kuring teh mawa dagangan, dagangan kuring teh sirik, pidik, jaya, kaniaya, iren, parasten, dudupak, rurumpak, ngupat, simuat, ujub, ria, takabur, nyaci, maki, siksik, melik, teu kaopan, teu payaan, pedit, cap jahe, buntut kasiran. Dagangan kuring setan. Heeh. Bade ieu tak aka manusa boga hak deui. Naon? Nyaahan, deudeuhan, welasan, asihan. Heeh. Kuring dagang ka aka. Heeh. Ceuk kuring teh bade sirik. Bade pidik, bade ngewaan, bade puak paok, dihakan tak ku aka. Heeh. Saha nu terkutuk teh? Nah jadi aing ini. Oh, eta. Make nyalahkeun setan naon teh. Eta jadi aing euy. Oh, kudu katelebongan meuli. Heuh ye nu matak kudu make polo ge kitu ngaji mah. Oh, da hak urang mah nyaahan atuh naha sirik pidik dihakan pakak. Eta. Nya nu jadi terkutuk teh dari godaan setan yang ter oh, oh, nu matak teh ge nya. La ilaha illallah. Eta ulah kagoda. Nuhun bala sawangsuna. Oh ya, auzubillahi minasyaitonirrajim teh karek basa eta. Can dihartikeun sabab nu bakal ngaraketkeun kana rasa manusia teh basana. Moal aya deui nu bakal apal kana basana, bangsana. Tanu mata kudu apal oge sehingga budaya teh basa urang teh. Ulah gengsi nu meh ngajedog di komplek mu ngomong bahasa Sunda. Hehehe, nyindiran aing ah. Nu meh aing sok ka komplek. Abang cicing di bumi asli. Udah ka komplek di mana mah dagang sayur. Kudu tamat euy ngaji teh. Pogo we. Ulah sumogol bahaya. Ay bismillahirrahmanirrahim, oh, bahasa Arab teh. Sok pindahkeun kana bahasa urang dengan nama Allah yang Maha Murah lagi Maha Penyayang. Karek Sundana. Da bismillahi, henteu bismillahu. Kana ya Allah, ya ilahi, ya Allahu. Geus lieur deui wae euy. Heueuh, lamun hitungtungna teh kana gawe. Mode innalillahi wa inna ilaihi rajiun teh butuh gawe. Heueuh, aya nu maot pan? Lain aya nu maot wae. Sok hartina, asyhadu Allah mulang ka Allah, tak kitu. Kumaha prakna? Heueuh, aya nu maot teh innalillahi wa inna ilaihi kitu. Tah salah teh lain kitu wae. Kumaha lamun aya nu ngagotong pasaran jauh innalillahi we, teu nyaho pasaran mah dek diomean. Jadi asa ti Allah mulang ka Allah, lamun urang dek neungeul batur ieu leungeun geus ngangkang, inget coba kembali ieu leungeun kepada jalan Allah, tong tulus, genti ulas asih, ta eta migawe, da mulus nu kitu sok. Lamun urang dek ngagarong tong tulus, keun bae karek niatna mah da can dicatet. Prakna nu cilaka mah. Oh, kicunya. Coba kembali kepada jalan Allah. Setiap saat. Dek niat goreng, dek niat kumaha oge. Oh, kembali, kembali. Ayatnya dengan nama Allah teh yang murah misalnya yang cuma dengan nama Allah yang Maha Murah lagi Maha Penyayang. Aka ngadunungan kadawala. Cepot ngadunungan kadawala, cepot sangsara. Kuring jelema beunghar. Asileng anu ngadudungan ka dewek ah. Sileng dewek beungharna. Oh jadi atuh. Lain kitu-kitu wae embungnya. Lain pira karek ngalamun oge geus sirik. Ada dapat contoh kan bae atuh nya cek urang mah. Embung aing geus sangsara. Nya geus sangsara. Mung disapirakeun. Heuh atuh. Cepot teh jelema beunghar bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah tak kuring karek menang beja. Meuli mobil, dia boga mobil tah. Boga. Dina teras kursi jungkelit jungkedang teh kelempung kelempung udud sampurna asiknya rame-rame. Ijo ijo. Ijo. Oh, beunghar we, beunghar. Pamajikan ada geulis, geulis. Kudu kudu dipuji. Kan panona hiji. Geulis siapa geulis, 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 geulis. Geulis. Montong nyindiran tetangga dekat. Pamajikan opat cenah gareulis teh. Opat pamajikan gareulis saroleh. Alhamdulillah. Dawala teh jelema heureut pakeun pungsat bahan ieu tuh ragap teu aya. Kuring datang ngadunungan ka cepot. Ku cepot bongan cepot teh welas asihna gede dina hatena kuring ditarima. Sagawe-gawe kuring di dinya. Hiji mangsa kuring teh dititah nagih. Sabab cepot teh ngahutangkeun ka Semar. Semar teh tong lain bapak aing lain deungeun-deungeun deungeun-deungeun. Kaibaratkeun. Biasanya we deungeun-deungeun nya deungeun-deungeun. Sok titah kuring nagih. Hei, dola. Pangnagihkeun ka si Semar euy. Teh teh lain, lain bari dongeng, lain dikieuna. Lain. Batur coba. Minangka. Siapa si Semar teh boga hutang euy. Ayeuna can bayar-bayar. Indit dawala. Dawala teh ngadunungan ka cepot. Ku cepot di dititah. Indit, indit. Inditna dawala dengan nama saha? Dengan nama cepot, bagus. Ucapanana nu rek ditepikeun ucapan saha? Ucapan cepot. Sabab dengan nama cepot. Halus. Lengkahna lengkah cepot. Maksudna maksud cepot. Lempang dengan nama cepot. Sabab cepot teh maha welas maha asih. Hei dawala, aya awewe ngagupayan. Dawala bogo. Sabab keur diuk dina golodog pingpingna ngajorela. Si dawala mengkol jadi lengkah saha? Lengkah awewe. Nah, diheureyan ku dawala, jekuk dawala diteungeul ku salakina. Balik deui ka dieu. Nah, sia dititah ka Semar jadi ka awewe. Goblok. Kitu pan. Tibatan menang pala kalah menang palu. Nya, aya pitulung. Heueuh. Kitu. Ai dina hate dengan nama Allah yang Maha Murah Maha Asih, naha dina hate bedengki, ai dengki dengan nama saha? Setan. Nah, apa tongong-tongong? La ilaha illallah. Jadi dengan nama Allah teh tekadna ucap lampahna ulah leupas tina Rahman Rahim, belasan asihan. Heuh, la ilaha. Mati mun mati. Da ieu mah dijieun doa wungkul ari hate tetep dengki. Ari ngaran-ngaran doa. Doaan yad'i yadu ud'u. Jadi ud'u di dinya ulah bimana menta lamun aya ud'uni astajib lakum. Tapi pengabdian sabab memeh wa iyyaka nasta'in, ieu kana buduh heula pengabdian heula. Sok cing sason sosok. Oh jadi lamun tidak dengki mah eta teh dengan nama setan. Heeh. Ih, paingan teu mararati. Nu matak ulah dijieun doa wungkul atuh. Ai doa wungkul mah melak sugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Jelas. Teu saluhureun teu sahanap pun ninggal mah euy. Ada. Aya eta. Heuh nuhun euy. Heuh nuhun sawangsuna. Teu sangka. Si doana cuma ngaji sia teh. Apaan Asep Wawan Curug Janung. Beres. Haji Asep atuh. Alah. Loh, naon akang? Gusti Suti Gusti Prabu ulah ka dieu ye leres jalana. Ulah. Duh, bahaya. Aduh, pot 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 pot. Pas. Gang, ya. Musuh. Awas, siap. Siap, siap.